Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menuju tepang deui dina pengajaran bahasa Sunda, mugia urang sadaya dina kayaan sehat walafiatnya. Nah, dinten ieu Ibu bade ngajelaskeun ngeunaan kecap rajekan make rarakenan. Nah, sateuacanna dina materi anu mimiti tos dipedar atawa tos diajarkeun ngeunaan kecap rajekan. Tos terang ya, naon ari kecap rajekan teh? Kecap rajekan teh kan kecap anu diulangnya. Nah, kecap rajekan teh aya sababaraha rupa. Misalnya kecap rajekan Dwi Purwa, Dwi Madya, Dwi Lingga, anu aya Dwi Murni, Dwi Reka, ya. Terus aya Trilingga. Nah, ayeuna mah urang lajeng kana kecap rajekan make rarakenan. Nu kumaha sih? Yuk, ayeuna urang pedar barengan ya. Nah, ayeuna mah tinggal heula kana dua kotak nu aya di luhur. Aya kecap sisindiran jeung guguritan. Tah, dua kecap eta teh kalebet kana kecap rajekan make rarangket tukang an. Naon sih ari rarangket teh? Rarangket teh sami sareng imbuhan. Ya, janten make imbuhan belakang an atau rarangket tukang an. Kieu maksudna teh. Sisindiran teh asalnya tidak kecap sindir, tapi make kecap rajekan Dwi Purwa jadi sisindir kan? Kan kecap rajekan Dwi Purwa mah anu dirajekna teh engang anu mimiti jadi sisindir. Teras make rarangket tukang an matak jadi sisindiran. Kitu oge tina guguritan awalnya tina kecap gurit. Tuluy make kecap rajekan jeung rarangket tukang an matak jadi guguritan. Kitu nya. Nah, ayeuna mah urang lajeng langsung we nya kana harti jeung contona. Nah, ayeuna mah urang diajar kana guna jeung harti kecap rajekan anu make rarangket tukang an. Janten di dieu aya 3 rupa kalimat teh ya. Aya atanapi kecap, aya kecap barang, aya kecap pagawean, jeung kecap sifat. Gitu. Ayeuna urang lajeng ya. Nu kahiji aya ngawangut kecap barang. Nu hartina titik 2. Kaieu teh saleresna aya 5 rupa anu ngawangun harti. Rada liurnya, nah batak urang langsung kana contona. Anu kahiji aya ngawangun kecap barang nu hartina loba atawa rupa-rupa. Contona aya tatangkalan, aya buah-buahan, aya bebeutian, aya sasatoan. Ieu teh cara ningalna misalnya kieu. Tatangkalan kan kecap mibitina tina kecap tangkal. Tah, jadi lamun tatangkalan loba tangkal. Mung buahan berarti loba buah atanapi aya rupa-rupa buah. Kitu oge bebeutian jeung sasatoan. Terang teu bebeutian teh naon? Bebeutian teh sabangsani sampeu, hui, tah eta kalebet kana bebeutian. Ayeuna lajeng aya titiron atawa mirip. Misalnya sisingaan, jejelembaan, mobilan, hartina mirip singa atawa jejelembaan mirip jelema, mobilan artina mirip mobil. Nah, lamun mobilan di dieu mah berarti cocokan mobilnya atawa mainan mobilan. Terus ada aya babagian awak anu miboga sifat saperti mumuncangan, pepeutian, jeung kakadutan. Terang mumuncangan nu kawas kumaha? Mumuncangan teh eta mata kaki. Ya, lamun bahasa Indonesia nama. Ari pepeutian mah kawas kieu tah. Tah anu bagian otot, tah eta disebutna teh pepeutian. Cenah mah mirip siga peuteuy. Gitu. Lajeng deui aya kakadutan. Ari kakadutan mah sami sareng beuteug. Ya, eta kakadutan. Lajeng anu kaopat anu boga sifat seperti lalancekan, bebeneran,
Bebarayaan. Nah, berarti lalancekan teh tina kecap lancek. Berarti anu miboga sifat seperti lancek. Bebeneran miboga sifat seperti bener siga nu bener gitu nya. Jeung bebarayaan sifatnya siga baraya gitu. Nah, lajeng anu pamungkas anu kalima aya anu keur di naon tah misalnya pepeuyeum teh keur dipeuyeum. Bebeuleman berarti keur dibeuleuh. Popoean berarti keur dipoe gitu. Lajeng aya ngawangun kecap pagawean anu artina nah ieu dina ngawangun kecap pagawean rada seueur aya 7 rupa. Nah, urang tinggali sami-saminya. Nu kahiji aya ngalakukeun pagawean terus-terusan atau tuluy timuluy. Contohna nyanyian, kakalayangan teh terbang. Gegarayaman. Nah, ari gegarayaman mah siga sireum anu keur leumpang atau lain leumpang ya, anu keur jalan dina diri urang tah eta namina gagarayaman ya. Terus aya ngalakukeun pagawean seperti anu titik-titik. Misalnya cecerikan seperti siga cerik, pipicangan siga nu pincang. Ari pepegoan teh artinya siga anu pura-pura atau seperti nu bisu gitu. Lajeng aya dina kaayaan. Misalnya gogoleran, kekedengan, pipisahan. Tah, ari anu luring mah pasti ayeuna teh dina kaayaan gogoleran atawa kekedengan. Ari gogoleran mah ya ngagoler we nya tapi teu daek cicing. Eta gogoleran. Ari kekedengan mah siga santai di pantai gitu ya. Si leungeunna teh aya dina sirah teh gitu nya. Pokona mah nyantai. Ari pipisahan mah dina kaayaan pisah gitu. Lajeng aya ngalakukeun pagawean kakeunaan. Kakeunaan teh anu terkena. Misalnya papanasan berarti kena panas. Hujanan berarti kena hujan gitu. Lajeng tak aya 3 deui. Terus-terusan ngalakukeun pagawean make titik-titik. Misalnya sesepedahan. Eta ibu lepat ya kenana sesepedahan sanes sesepedahan. Kenana sesepedahan. Terus-terusan make sepeda atau motoran terus-terusan make motor. Ya pokoknya anu ngalakukeun pagawean terus-terusan. Terus aya ngalaksanakeun pagawean niru-niru. Contoh wawalandaan berarti niru atau niru jadi orang Walanda atau orang Belanda. Kokoboyan berarti niru jadi koboi. Dokteran berarti niru pagawean jadi dokter. Nah, nu pamungkas terakhir aya remen atau sababaraha kali ngalakukeunana. Misalnya gigi degan teh tahu dia bahasa Indonesia na siga nu alim gini biasa. Terus aya kukuliatan kuliat. Tahunya kuliat bahasa Indonesia nage. Ya meregangkan otot tak kuliatan. Nah itu biasanya kan lamun tos diajar sok kuliatan tak. Terus lamun ditanya aya nu bari taros teu? Jawab nanti pasti gigi degan. Teu aya Bu gitu. Tah eta contoh gigi degan jeung kukuliatan. Lajeng tah anu katilu aya ngawangun kecap sifat. Nah lamun anu ngawangun kecap sifat mah mung aya 2 rupa. Ayeuna nu kahiji boga sifat bobohongan atau rarahulan berarti boboga sifat bohong atau rarahulan sifatnya ngarahul. Terus nitah supaya jadi singsieunan berarti nyingsieunnan ya. Bibitaan berarti gabibita. Tah kawas gitu. Jadi kecap rajekan make rarakeun ante berupa kecap anu diulang biasanya dui purwa ya anu diulang enggang mibitina. Terus make rarakeun tukang an atau make ibuhan
belakang an, di belakang kecap atau kata. Contohnya si sindiran, asal kecapnya sindir, make kecap rajekan dwi purwa, si sindir, terus make rarangken an, jadi si sindiran. Terus aya tatangkalan, eta asalna tina kecap tangkal, make rarangken an tangkalan, terus make kecap rajekan dwi purwa tak, jadi tatangkalan. Nah, bung sakitu diajar di ieu mah ayeuna tiasa dikerjakeun ya pancetna sangkan leuwih bisa paham jeung sangkan bisa praktekna ya dina paham kecap rajekan make rarangken an. Sakitu nu kapiatur. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.